dan bunyi sering aciran matuh dongeng enteng. Bang Jaya sapara kanca badan raskin hanca dongeng katula cerios dangu judulnya nyaita Cipanan Irung. Ia dongeng karya kiliksa ayunan nincak bagian ke-7. Para wargi anu mulia mengaknya ngakun carius nyambung judulnya Cipanon Indung, karya kiliksa. Cim keur ngarobrol di luar aya nu keketro. Atuh suha harita nurut kulantaran dititah ku Ocim sangkan muka panto. Jum suha nangtung katayep ngedeketan kana panto. Kalo terak malahan tulap berai panto muka di luar katropo aya nu bedega gagah naker. Pang melaun kana panto beungeutna kacaangan ku cahaya lampu. Ningkar tahu kana roh aduh. Bismillah diharap-harap oi. Cek suha kacida atau binana. Sabab yakin di luar teh karta, nu dititah kajero menghari peut nyaker. Bus katana imah gek diuk dina samak di pelongku Ocim nu kagetin. Serta asa teu percaya kana kadatangan karta. Ulah kaget kadatangan kuring wayah kieu, sabab bari teu ge basa kedal janjing dan hutang teh wayah kieu. Kumaha kaayaan di dieu Cim? Jakarta bari nitip napas katara kerep keneh si jalu capek. Adek mah kaget euy tapi ge ngarasa bungah ye. Sabab maneh buru-buru datang, sanggeus beak waktu saminggu salila ditinggalkeun ku maneh teh euy. Kaayaan di dieu mah kacida ti isinana sabab saya kagiatan naon-naon. Tapi eta kajadian teh aya gunana dicaritakeun lah. Ayeuna mah urang nuruskeun janji we. Teu heula teh kumaha perkara duit teh bisa dibayar ayeuna tah henteu. Namun teu bisa wayahna we geura cokot atuh tu balangko tanah jeung imah. Serenggeun ka kuring, cek Ocim bangun teh sabar hayang geura putus ngeunaan duit teh. Nah, syukur Cim dewek ge teu hayang nu bohong, badatang ka dieu teh memang rek nuruskeun janji teh heula, dewek rek mayar hutang sakumaha nu geus dijanjikeun. Sabaraha euy hutang dewek teh? Karta jadi beda tagogna bangun teh regeus jeung sanggala. Sarawer busok geura bayar. Karta ngodok saku bajuna. Siwal ngeluarkeun ngabijil. Ngabijilkeun duit lamaran wungkul. Meni jalager keneh karta ngilang duit salawele lamar ribuan wungkul. Geus kitu diasongkeun ka Ocim nu colohok mengong sabab karta loba duitna. Kocok tarina. Hutang dewek tina urusan duit geus lunas euy. Tapi tina urusan kanyeri can lunas aya keneh bali tunanana. Jakarta jadi mengancam dan memang keheul ka Ocim sabatur-batur. Ayana ngomong kitu sagala naon maksudna teh ta? Ocim kaget. Hatena ngageter jajantungna ratu. Tapi najan kitu ge leungeunna mah teu burung ngarawuh duit anu namru salawe rebu. Maneh teh boga perasaan euy tangtu emoh nyaho. Kumaha nyerina hate dewek?
basa narima perlakuan ti manah saminggu nu kaliwat. Da ieu aya keneh balik tumanana. Daguan kana pikeun kana waktuna. Permisi euy rek balik. Kartanang tuluy-tuluy ngaleos ini. Dengan daguan jawaban hula puguh we pocin sabatur-batur meninggal ulang. Iwanana ngarasa heran ku pola karta memang bukan ngatrek malas kanyari. Sanggeus rada lila nutiluan sadar naik kana kaayaan pok suha nyarita. Duh hei, teu salah tina taksiran karta teh boga pikiran kitu ka urang teh. Kumaha mun geus kieu ye sabab belum dipikisin teh ieu mah. Jadi kenyataan dipikasieun teh geuninganan. Si karta ngancam ka urang tiluan. Ah, teuing lah. Dewek jadi bingung hari kieu mah. Aya duit katarima ka salamatan diancam. Asal hartina nya euy, cek ocim gogodeg. Kekecapan karta kadenya kene ti jelengeng kana ceuli asa ngancam kana hate. Sumarambah kana bayar. Kumaha mun laporkeun ka Pa Icing na satuju atawan teu euy? Ili pipilueun maneh nage ngarasaeun diancam ka salamatanana. Bisi karta ngabarerang sabab teu mustahil mahitinuan teh dianggap sapongkol. Cina bener li euy satuju kuring lah. Tapi kumaha maneh cim? Satuju, satuju lah, memang bener euy. Jalan nu kacidah adena lamun dilaporkeun ka Pa Icing. Naon teu inget tadi cenah tapi kumaha euy ngomongna atuh mun lapor ka kulisi teh. Sawajeng nyampurkeun pareunggal meureun bae teu urang geus janggi ka anjeunana. Yeun moal sakali-kali deui. Main kartu tapi ayeuna kieu deui. Kumaha bejana euy datang tu atuh loba bakal loba pertanyaan pastilah ka dinya. Ocim Hariwang. Geus ku bisi rempan ku sugan bisi urusan manehna. Da main kartu kabawa deui para mitra sanae kababawa. Lantaran baheula kungsi kenal janji maneh rek ngeureunan dina urusan ngadu kartu. Ya ulah nyaritakeun main kartu, ulah nyaritakeun urusan hutangna we tunaha. Emal Suha tegas. Manehna ngarasa leuwih aman mun lapor kana wajib. Tiluan adurai nyomar butkeun pamadegan masing-masing boga tujuan sewang-sewangan. Pikeun nyelametkeun diri tina ancaman karta. Akhirna sabada silih tempas rada lila meunang putusan di satujuan ku tiluan. Tainya urang putuskeun lah si karta urang kudu bangsat we. Kewajibanna sarta ulah dilaporkeun ka Pa Icing. Langsung we kewajibanna, takut jalan kitu si karta bakal katewa kewajibanna. Padurang selamat. Cek ocim bari pepeta. Manehna netepkeun putusan nu rek dijalankeun. Tah bener, sugan we si karta katewa tere-tere. Tapi geuraha we laporna da ayeuna tawa isukan. Cik Suha bangun teh sabar. Mumpung anyar kene, sarta mumpung duit di si karta ya kene. Urang laporkeun we, salanu nyaho, hajiban apaleun kana duit ieu. Yeuh atuh ah. Da acan penting pisan. Harita kene para wargi sadaya. Ocil jeung Suha katut ili arimit ka imah hajibana. Bumaksud barek laporan ngeunaan karta kana dadak kumbali. Ocil curiga bisi eta duit teh meunang maling ti hajibana. Memang penting kamari kabongkaran. Dekat catur di jalana para wargi. Kocapkan geus tepi we harita hajibana rada asa-asa rek nerima semah ti peuting. Sabab inget keneh harita teh. Kana kajadian peuting kamari basa aya bangsat ka imahna. Tapi Ocim ngarti manehna nyebutkeun ngaran. Paji itu kuring po Ocim bade aya perlu ka Bahaji. Buka keneh pantona da moal matak naon-naon Paji. Kitu cek Ocim. Rai pantomuka hajibana ngelol bari taki-taki. Rek naon bocing-bocing datang ka dieu. Penting adawah henteu. Penting Pak Haji. Mulai nu penting tiba-tiba naon teh. Kepentingan abdi ayeuna mah. Punten we ngaganggu ye ulah teu ngawidian ka abdi pokona mah. Ocim menikeukeuh hayang nepikeun pamaksudanna harita kene. Bosok atuh ka jero jadi panasaran ye. Ocim jeung baladna arasup gugek dariuk dina korsi ditepas. Malah hajibana geus diuk kalayan tarapti nyang hareupan semahna. Sedengkeun pamajikanana geus sare tibra. Atuh teu kanyahoan aya semah teh. Ulah loba ngobrol kana teu puguh gerapok caritakeun. Ka kuring aya naon atuh ieu teh asa rareuwas teuing geuninganan. Kieu Bu Haji,
Kamari teh abdi nguping wartos yen Pak Haji kabangsatan. Ari kawit nama abdi teh moal ngiring ulu biung bari sinyalahan bawa kuna teh. Jeung ngadeui teh gaduh keahlian dina nalungtik bangsat. Nanging kumargi ayeuna aya kacurigaan ka Haji Jalmi. Kapaksa wengi wengi genepangan ka dieu. Menawi aya gunana wae ka ngonalungtik eta bangsat. Kumaha kinten kinten kawidian upami abdi bade ngadugikeun eta maksad. Ocin bangun can percaya bisi Haji Bana teu narima kana pamaksidanana. Geus aya di dieu mah eta maksud kudu dibejakeun. Perkara naon teh pek geura-guar sing jelas. Na kumaha atuh ieu teh jadina kieu geuninganan. Haji Bana beuki penasaran. Ocin teu asa-asa deui barabat nyaritakeun maksudna. Sakumaha nu geus dirarancang ti anggalna dina pokona curiga ka karta. Dengaradak loba duit sarta sabagian tina eta duit geus katarima ku manehanna. Ugu Haji Bana unggut-unggutan tarangna keur. Oh, jadi kitu maksud jang Ocin teh. Syukur aduh geus milung mikiran kana kasusah kuring. Jadi ku jalan kieu teh aya hiji gambaran nu hade. Mikeun nyusun nonteh bangsat sanggan wajib babari nalungtikna. Tah kulantaran kitu artina mah muga-muga we sing lancar dina maluruhna sarta sing yakin ulah aya nu dirugikeun. Dan sing inget urang teh manusia jang Ocin teh salilana bener jeung sokeuna ku salah. Boh nu dihaja boh nu teu dihaja. Tah kulantaran kitu kade sing api bisi ngajadikeun bibit pacengkadan. Curiga mah meunang nganuding ulah waka. Bisi teluyu jeung anu sanyana. Da ayeuna Ocin jeung batur-batur curiga ka karta teu naon-naon. Kuring geus satuju ari jalanna kitu mah. Tapi awas yeuh ulah waka nuding bisi nyalahan. Mun akhirna dosa teh balik ka diri sorangan. Tah kitu. Haji Bana teteh lawas pada teteh gagabah dengan narima beja bisi akhirna jadi mamala tamyang mulit kabitis cek paribasana. Anut akhir baring supagi remet kamale ayat catan supaan ayat tunggul siluman gantar kakaitan. Atugas kitu mah para wargi Ocin tunggu nyarita. Matumun bahaji laras pisan kena kitu supados teh janten mamala jagana bawa kunama. Nenging sanaos karta can nyaki dosa nake Pak Haji. Ari di paluruh mah aya rugalna. Taina bade kumaha maksud Pak Haji teh? Ocin panasaran hayang geura nyaho kana maksud Haji Bana sabada narima beja kitu. Cobi tinggalan sing tenget. Ocin musiwal ngabijilkeun duit salawe rebu lamaran bungkul. Tuluy ditona dina meja ku Haji Bana diteuteup rada lila malah mabari kerum. Daya artosna Pak Haji. Naha ieu teh kagungan Pak Haji atawa bisanes? Datang tos apal keneh panginten. Ocin jiga nunek neken pisan ka karta. Padahal mah cantang tu tuduhanna teh bener. Alain lain duit kuring ieu mah sabab nu leungit teh kabehna teh 40.000. Lamaran 8 lamar dah kitu jang Ocin. Patiasa oge yartos digentoskeun heula kana ratusa kana ribuan ku karta. Tos dibikeun ka abdi atanapi artos teh ladang ngical jam tangan teh. Nah, teu bisa kitu jang teu gampang nuding hiji jama teh. Ari sabab ku daya bukti saksi anu kuat jeung pangakuan ti jenisna. Ujang ulah waka keras teuing dina nuding ka karta bisi nyalahan.
Bapak mah teu mikeun lamun ieu kajadian nimbulkeun hal-hal anu naon teh ngarugikeun ka batur kitu tah. Cek Haji Bana leuwih ati-ati. Sabab duit nu disatorkeun ku Ocin teu matak jadi bukti kalah kana mahan kariweuh kana pikiran. Ajeun kumaha maksudna Pak Haji ayeuna? Nya ayeuna mah jang Ocin sabaraha kanca geura marulih we. Keun urusan ieu rek direngsekeun ku Kuring. Tapi lamun jang Ocin ngarasa panasaran teu naon-naon ajan rek nyaksian oge datang we isukan babeberang. Haji Bana daria pisan teu gagabah dinantukeun rencana. Oh, mah atuh Pak Haji. Tangtos abdi bade nyaksian ayeuna mah bade wili we bade wangsul heula. Ocim amitan hatena kurang sugema. Naon sababna para wargi sadaya Haji Bana teu percaya ka Ocim kitu bae. Lantaran Ocim teh katelah kurang lemur di nyamah jelema nu memang teu boga pakasaban. Gawengan saukur ulu kutak ngagugulung kartu. Lamun kabeneran boga rejeki teh estuning meunang hasil tina ngadu ladangna tarung dina maen jeung deui eta duit teh duit anu babaturanana nu eleh ngadu kartu. Sanggeus diidinan mah berarti luan marulang. Masing-masing hatena lain mugina tapi kalah kangandung kacurigaan jeung kahariwang. Mumpabuis mah jadi hiji. Batak bingung kabina-bina sok sieun maranehanna kajiret ku eta masalah. Anu tadina rek ngadakwakeun karta bisa beulit ka manehna meudeut meulit ka dirina cek paribasana tamiang meulit ka bitis. Tapi eta jalan geus disoran ku maranehanna. Taya peta pikeun ngejat mun hayang nyelametkeun diri. Ocin pramita sadaya hariwang bisi kalakuanana kaguar kudu wajib bisi dibejakeun satarabasna ku karta. Kocapkeun isukna Ocin jeung sabatur-batur. Geus arini tarita ka imah Haji Bana kasampak teh teu aya sasaha jempling keneh taya sema. Buaya iwati Haji Bana keur ngabaheuhay bangun tumaninah naker. Atuh Ocim oge jeung baturna heraneun teu pati ngarti kana maksudna Haji Bana. Punten Pak Haji kumaha ciosna marios karta teh? Cek Ocim nanya deui. Kekekelanan. Sok we caralik sing tenang. Karta keur disusulan ku Pak RT susuganan geus aya di ibahna. Sabab mangkukna aya beja. Yen jang karta teh geus saminggu cenah eueuh di imahna. Jadi rada hese nepungana teh. Jawab Haji Bana dariana keur. Ari Ocin rumeng haplobak ka paur. Keur kitu kurutak Pak RT datang tuluy bebeja ka Pak Haji Bana. Yen karta teu aya di imahna. Urutkeun katerangan ni Sarmi karta teh can aya mulang ti saprak leungit. Ocin bani ngahulang kitu deui baturna nu duaan. Haji Bana pok nyarita. Mun kitu carana mah atuh papariksaan ka karta teh moal bisa ayeuna Pak RT. Sabab kudu diteangan heula kardana. Kumaha mun diteangan atuh Pak RT nalah moal matak janten gangguan. Kedang-kedang ngulungnya kan si Sarmi nugis langkung tisa minggu dikantunkan ku carogena. Ya rupin asai upami dipilarian tema Pak Haji. Ya kuring emang hanya kalken nah si Sarmi betul laporan atuh. Nyar-nyar pika melangung bungkul. Rupinah meningkirin dipilari sih bener supados masalah yang ngarengse. Jawab Pak RT satujuin pisan. Tugas ayah putusan kitu maharita kenal Pak RT jeung Haji Bana. Batur-natur tanaga. Pikeun maluruh karta Ocin jeung baturna ge kapaksa miluneangan. Sangkan karta buru-buru kapangi. Bering arini puka wetan uka kulon kahilir jeung kagirang kakalere jeung kakidul. Kocapkeun di imah Nyisarmi harita teh ayah nukeur gunter ngobrol di pawon. Koreng Nyisami jeng Nyisarmi jeng jadi mitohana mausi. Kena wadul urusan karta, butaya balik-balik kaimah jeng nyaritakeun Haji Bana muka bangsatan. Kumaha si karta teh nyai, nageus aya bejana acan. Cek mausi bari ngasurkeun seuneung. Saeng-saeng beuki nyangsreng. Rojali camewat hareupeun hawu. Sidu isuk-isuk. Nyeng sreng, seeng mening nyeng sreng.
Acan ayah mah malah malebang weta yang larat rentang acan. Tapi mata keruas kabina-bina sebab tadi saya Pak RT kadie nanyakeun Kang Karta. Abdi gemelang, mah. Bisi Kang Karta diteangan kun wajib jadi buronan. Cek bisa remi meninggal lengis hatena beki nalang kasalakina. Har, nah iraha ayah Pak RT tanyai ayah naon cenah deui. Tunyibatkan ayah naon-naon nak mah. Mereka ayah perlu cenah tapi basa dibejakeun teu ayah di ima anjeunna ngajenghok. Serta nanaha-naha pada kuring di laporan ke Pak RT. Atuh sekalian we tadi teh bebeja ke Pak RT ngeunaan asal mulana. Dibejakeun kabeh ngarak kahartieun ku Pak RT. Geus kitu mah Pak RT mulih mending ngingking bangun rusuh emak. Oh paling siang ayah nutup beres yo. Da beda kan hati emak oge. Nah kemana atuh si Karta tehnya bat luas lewas tubuh-bubu nyar-nyar pikal malangan wungkul. Duka tuh mah kuringnya bingung, ngaripan model kimah bingung, bingung pisan. Barangkir guna mencatur kiri. Kurutakar padatan ka imahna langsung nguruh kabah dapur. Mengadengi pating gerangan barang goka kaharupun habu, rojali menicuring hak baringa gerok kabah panah. Bapak, tas dimana bapak? Cina tunui ngarontok. Serta nguntang kalalini hayang dipangku. Uguni Sarmi jeung Mausih micolohok kaget pacampur jeung aku. Kangka, tos di mana wae Kang meni ngampleng? Hampura kuring teu rumasa geus nyieun kasalahan ka Akang. Di Sarmi ujug-ujug mumara cipana. Sedih jeung nalangsa inget kana kasalahan sorangan. Sarmi, mani mati salah teu kudu minta dihampura ka Akang. Tapi sebaliknya Akang, kumane kudu dihampura lantaran kesalahan teh memang rajegirna aya di jeri Akang. Jadi memang Akang nu salah teh Sarmi, ceuk Karta bari nangkeup anakna. Mausih meni nimplong hatena ngarasa sugema ngadenge anak masih dihampura. Jeung kagagas numporo jali nu sono ka bapana meni nangkeup jiga nu sieun ditinggalkeun deui. Inung atuh Kang Karta. Kurang silih hampura we aja nama. Tapi tas di mana tu Akang teh? Naon sabab dapat kian itu bebeja? Kuring melang. Bisi Akang ku bunga onan. Jeng deui kuring mengerasa dosa. Pada habis kumawani ngabobodo kasalaki. Nodoran dahar ku kartu. Oh, sesar migus lah. Ulah ingat-ingatkan hal eta. Sebab Akang jadi era sorangan rumasa Akang gede dosa jeng gede kasalahan. Ayo magera Bandungan kumana ya Akang rek cacarita oge hayang kasaksian ku emak sakalian. Harita para wargi sadaya, Karta bebeja nama rek ngadongin ke dalam pahanana, kamu jadi pawajikan jeung kamu jadi ilungna.
sadenge anakna rek nyeritakeun lalakon. Mau sih tuluy nyarita. Kan disaksian ku emak rek nyarita naon atuh maneh teh. Ya kan aya naon di asara ruas teuing. Oge emak. Kuringa teh boga pangalaman. Jadi deui ka maneh sarmi akang teh pangna ini ningalkeun anak jeung pamajikan lain punung lain ama. Tapi akang teh tos mangan rejeki keur modal usaha. Akang sadar jeung waspada. Yen terus-terusan ngadu mah taya hartina. Tah kulantaran kitu akang nekad nyangepin modalin ku cara naon bae asal hasil. Tayana geus hasil menang duit nanti loba. Isukan akang rek init ka balu. Rek nyangan pausahaan susuganan hasil tah kitu sarmi. Cek karta Daryana keur. Manehna geus buleud hatena rek usaha ka kota. Sarmi manehna huleng manehna jadi curiga ka salakina. Bisi tas usaha nu teu bener sabab kamari aya beja. Yen haji bana ka bangsatan ari ayeuna ngadenge beja ti salakina geus meunang duit. Nah, kalakana huleng ni dipercaya kana niat akang. Ulah kitu sabab ayeuna teh geus kaharti ku akang oge. Yen ngabohong ka batur teh sarua jeung ngabobodo ka diri sorangan sarta sorangan rugi. Cik karta Daryana keur ayeuna bener-bener boga maksud kituna teh. Kang Karta, kuring teh bungah ngadanya kitu. Tapi kuring teh cangcaya kana kaayaan akang ayeuna. Nakeur aman atawa henteu akang teh. Sabab tadi teh aya Pak RT ka dieu ngajak nyusul ka dieu bangun anu dina sneker. Aya naon cenah? Karta ngajeng hok ruwaseun. Da teu rumah saya urusan jeung Pak RT da manehna mah tos nyaba tilu jauh. Duka rek naon kan datang ngerangkeun saenyana nu leuwih hadema. Samemeh naon-naon tepungan heula ka bumina bisi aya penting. Karta naheula. Pikiran pilampahun manehna ngarasa bingung ari disaur ku Pak RT. Tapi kulantaran teu rumasa salah akhirna Karta mutuskeun yen rek tepungan Pak RT tapi engke pas sore. Terus atuh teu kudu dipikiran keur lah. Tapi tepungan ke paso sore ayeuna mah sadiakeun sanggu ya akang teu lapar. Bisi teu boga beas majik beuli heula ka warung Bimot. Karta mikeun duit ribuan salamar ku Sarmi di tampanan. Tapi hatena loba kamelang. Kocapkeun sorena kira-kira wanci asar Karta ngahaja nepungan ka imah Pa RT. Tapi pamajikan ti pamajikanana meunang katerangan. Yen Pa RT keur aya di imah Haji Bana. Leos Karta ngajug-jug Haji Bana. Baranggok teh teu lalu bajal ngariung di tepas sararea cuing hak melong ka Karta. Punten Pa Haji, Karta uluk salam langsung ulah ka tepas. Waeh Mangga Ujang. Nuhun buru-buru datang puguh keur giteangan ku sararea oge. Samubaya beja ti Nyi Sarmi pamajikan Ujang. Yen Ujang dileungit saminggu. Nantas di mana atuh nyer-nyer pikau melangin badu ura segala rupa teh. Haji Bana bungah yang sabab bukir di tangan teh bet datang sorangan ka imahna. Bungnya Jang Karta, duh, tas di mana atuh Jang teh. Betul ngebejaan ka pemajikan. Ulah kitu Jang matak cilaka teteh. Pak RT gegeleng. Wah, Pak Haji oge Pak RT abdi teh jalmi miskin segala walurat. Abdi teh wangsul milari pada melane, sarta alhamdulillah parantos hasil. Tayeuna ngahaja wangsul heula ka rorompok bebeja ka Pungbojo jeung Pungbiang. Kaleresan tadi teh anu juaraya di ditu nanging abdi teh reuwas nguping wartos yeuh abdi disaur ku Pa RT. Nah aya naon ieu teh punten we kumaha teh kumaros abdi teh. Langsung kana poko pangkalna kitu margi reuwas abdi teh Pa RT. Karta harita. Langsung nanyakeun maksud Pa RT teh sabab eta anu jadi baluh-baluh kana hatena. Ari nu ngariung di dinya kabeh ge jempre tayan wani cumarita teu puguh. Nya Jang tadi teh isuk-isuk akang ka ditu ngajarek nepungan ka Ujang. Tapi kabeneran keur eueuh malah mah geus saminggu cenah uhna teh. Tayana datang sorangan nya nuhun atuh di hiji tanah yeun Ujang teh satria. Cik Pa RT tuluy ngareret ka Haji Bana. Mun direret
ki pamaksa dana nami asara luas teuing ngabdi mapa kartana desak. Ari kamu langkung jelas nama leuwih hade tanyakeun ka Pak Haji. Sabab akang mah ngan sakadar ngabantu sangkan ujang kabawa ka dieu. Har. Nah, jiga ngara rese teuing aya naon Pak Haji? Kartana teh ka Haji Bana. Ari Ocin jeung batur nang duaan ini deg-degan. Bisi aya kajadian matak ngalibet kana dirina. Urang langsung kana pukul pangkana we nya Ujang. Ngarana teu loba omong anu teu puguh. Ari kuring teh penting tadi kadatangan ku Ocin jeung batur batur. Mun ngabejakeun yeung Jakarta tas bayar hutang nu lobana 20.000. Sedengkeun samanehna Jakarta teh teu boga pisan duit. Tak ku ayana kajadian iya, Ocim curiga bisi iya duit menang terbubuh. Atu saja batik itu penting kamari kuring ke bangsa tak dengin duit yang perhiasan. Tak ku lantaran kitu iya mah terang-terangan weh. Hari ujang rumah sama ling atau hente. Bunga anak gebeg deh para wargi. Karta narenya bakat kuruwas sabab seutik itu nyangka. Yang bakal kita jadinya. Karta teburu-buru ngajawab kalah muralang ka Ocim. Mari tangluk tungkul ngararasakeun ratu ngajajan kunung mota. Lila-lila Karta sadar manehna kudu buru-buru ngajelaskeun ka Haji Bana. Haji, tusang kibet aya kajadian kieu kuring mah wantun sumpah. Sumpahna ge demi Allah, demi Rasulullah. Henteu kuring mah teu rumasa maling duit Pak Haji. Bang, dina waktu sabulan ke tukang takara ayo dan incap dari kapal wadil. Nah syukur, itu masalah itu tadi. Ini diharapkan kukuring oke gitu, jang-jang karda. Tapi kumaha tuduhan Ocim jeng baturna, sabab ngaberatkan ka Ujang. Haji Bana teponok harapan, tului tatanya beliwi api. Ya Pak Haji, kuring teh bener sesabar gajulan. Tukang ulin, tukang ngadu, tukang main. Memasaklah tahun-tahun jadi pemainan. Tukang pasea jeung pamajikan. Tapi da teu rumasa ari nepi ka maling mah. Sabab kuring ge boga ijiran mun nginjem ka si Ocim eta bener. Malah nepi ka 20.000 ari pangnginjem teh ku jalan teh kieu geura yeuh. Parabat Karta nyaritakeun lalakon manehanna. Mun ngagu nu kaganggu we. Muka ganggu baikku karena sepi lagi dan ngadu. Malah mah di meja kiri sok ngadu kartu teh unggal putih di imah Ocim. Tunggu Ocim meninggal leper lebakatku amak jeng soa. Sabab kasih yang jadi kenyataan dalam paham manina didadarkin ku Karta. Nepi kamu bukletikna dengan nepi ka waktu harita di meja kiri kabeh ku Karta. Nah, gitu Pak Haji. Utang kuring teh urut ngadu. Ayeuna aya kajadian kieu atuh beuki jelas we si Ocim jeung baturna teh leuwih jahat batan kuring. Sabab sanggeus meres jeung nipu ka kuring ayeuna mitenah deui. Make jeung nuding ngabangsat sagarupa ka kuring. Mun kitu mah ngahina ngaranna. Nah dikira kuring teh mampu pikeun ngabuktikeun duit secara halal. Tibatan kudu maling mah leuwih hade ngagadekeun beuheung kuring mah Pak Haji. Si Karta bari kebetah. Tetap jangan lusuh banget. Pugu hari Haji Bana umut-umutan berkita teg pamadeganana. Yen Karta mahmual mungkin lebih kanga bangsat kamanehanana. Kuani datang kadinya geges mangrupa hiji bukti yen Karta tersalah. Dalam membuka dosa mahmual wani-wani datang paling ge kabur lebih jauh. Thank you.
kan mulia nusa bisa mengadamu film hanya bayang harita penuh harita kaharti atu kaharti mungkitu matainah perkara pindah ka Ocim jembalannya naon maksud naudin ka karta nepi ka bebeakan nyaha yang agubus kun atawa kumaha dia teringat kana kejadian baleto apaan mana geus janji yang mua sekali-kali dari main kartu dari jeung adu tapi ayeuna bet kitu patut walik cecil ka Ocim jeung baturna nu memang ti kamari geus nyurigakeun ampun dene ku haji bagina teu geus maksud awan ka karta teh Ocim pias beureut ngarasa keuleuhan merah berang ageuna lepat ye Ocim ngarasa pias beungeut na malah ngarasa keuleuhan wirang. Iya lepas lewe Ocim menipias bengitnya merasa keulijin dirang. Lepas lewe bercata perwargi bah. Nah lewe aduh hanya orang wajin gede. Nama liur Cim hayang puas we kain kemurunya. Mungkin itu mah bener-bener ngajak duel si ajeng aing. Ngadak ngadu jajaten ngajak pada tunggalan bukinangan nyeri we ka aing teh euy. Mun aing bener-bener ngabangsat ka Mama Haji Mada, pek padaran aing pisan sia. Teu kudu loba aturan marina oge. Tapi lamun eueuh bukti sia nu baris dipodaran ku aing geuleu, harta panas hatena. Amarah teu katahan akhirna nyarekan ka Ocim laplak dasar. Nepi ka pisadar kecap ucap-ucap ku kalasa kekeke loba ka desa Jakarta. Mun geun daya kageun urang bereskeun. Cicing wa cicing. Itu Pak Haji ke rumah di Caucim. Tenang wa tenang. Cik Pak RT. Hari tanah lelarkan awarah karta sangkan keayaan itu jadi panas ku napsu. Tengah ya kuringo Pak RT. Tepuk bugu ngadon itu di ngebangsat. Kena eta buka dupu loba. Dan menang usaha atuh. Kuring telin bangke. Ya kena hojah jeung pemikiran. Dasarnya si Ocim koplo. Yang cabok siapa yang ngeren. Harta kekerot dan amarah berungut namanya jenut nirbesi atas dulu kenap suku maha tu para mitra sadaya dituding maling sampai nabai jenut-jenut dirang di para wargi sadaya ke jambangnya tinggal ngalajur nafsu umar amarah sing tenang ya ulah jangan wajib urang kurus kini sakalian ngarah rengsek. Hari sabab hal ieu teh geus jadi kawajiban urang sararea pikeun ngareng sakeuna. Naon teh urang ngungkul, hayu mah perlu laporan ti Pak Iki. Kan beres roek. Nya perlu ka kacamatan atawa henteu. Hayu dina urang mitra sadaya ngarewet ngiri panon ka Ocim. Ocim ni sepa. Dia geus peot we hatena rumah sagagabah jeung loba dosa. Haji ini kerjanya di mana-mana, weh. Dua pokoknya ke abdi ulah di sana ke kecamatan. Orang pasti rugi ke dia, Pak Haji. Oke, mengenal lagi. Bisa kita gajas kata rayan Ocim itu sendiri. Serta rumah sasalah beda di jengkar tari pening hidung kaya karisi, kaya karempan. Para mitra sadaya estering manihanana. Tagen gina ngabelaan dirina. Mun kitu mah jang Ocim teh kecing atuh. Cobaan tanggung jawab kana naon-naon geus dipilampah kalayan salah. Wayahna aja. Sabab sagala upaya kudu beres roes. Haji bae jadi resian. Geus aja ngaralungi sidik saha nu salah jeung saha nu bener. Yakin si Ocim mah teu leungeus. Kabuatir sorangan teh ganipu jeung ngarah-ngarina. Ayeuna ditambah ku pitena. Manusia bukan tetelo begitu masih harta ngerinya. Harta bukti gemes untuk kekerot dengan amarah. Kelanan jam sing tenang. Kelanan cicing belah saku deng cicing. Kuning rek badami hula jeng Pak RT. Nah kumaha atu beres na ye te. Hari tak kede haji sebana badari jeng Pak RT. Putusan rek laporan kakulisi pikir ngareng sekir masalah etak. Sabab belamu diantep karep disari mulekin mamala ilunya gede. Sabab jelas pisan karta kerbujina nafsu dirina asa disina jeng dicat sampah ku pihak Ocim. Sedangkan Ocim perlu diurus ku kulisi sabab jelas ngejalan ke pamayangan doi.
ingkar tina janji gadis dikenal ke mereka. Sanggup parok badan rumah para wargi, Pak RT repotungan polisi, semakin hari tahaji banyak tetap di dunia, yang haripan ocil bulu baladna. Katut kartan itu di ngabang satea, disaksianku samudera orang sesepuh lembur. Hukum simila kulisi perutak datang bangun rusuh, suka tepas, dek buk dina korsi, panggura lengka ocil yang jadi gemes. Sabab bus di harewasan ku Pak RT yang ocil tetap baik resep main kartu. Waktu masa para mitra sadaya di Mikadi Hilangnya demi ini orang teras kini. Bang Jaya Sapara Kanjeng ngaturkan rebel hilak saketika binahan. Mudah-mudahan para mitra salamina ayah di Nagina nyara kami ujungan. Langkung sahur bahaya carek kini malu dongengkan jidongeng kirangnya gemakin hapunten. Atu para mitra dan sakil katia sahur jaya matu. Sahur kileksa bilih muka sabit dan nikah sebat tempat hapunten sahur nate. Dan ia mahmung sakadar karangan malu dulu. Mengatu para wargi sadaya, wilujeng kantun baik, permisi.